Boleh, dekat mana ya? Semua gara-gara sia sila. Siapa kayak ngajak siapa kayak nggak boleh. Aing ganteng kieu aduh tadi hargaan ku cewek sedih ya sana. Oh, dak boga masalah jeung si Aceng can anggeus. Jeung abogoh ngajauh. Barase deui. Ah, kebeneran. Kayak karung. Eh ah. Ih, lihat amatnya ya polo. Apa gara-gara mikiran si Cayeng bae meureun nya? Andaikan kau tahu Cayang, aku kangen jasa ke kamu. Tapi kamu geus nyeri hateku sampai diobok-obok pos bubur. Ai bujurang da ngararuas aing bae sia. Abu, bujurang da aing ge, bujur buneng. Sungut-sungut aing janon urusanna jeung sia. Eh, Siap kos gembel yuk di dieu. Ilu aing bae hayu. ka mana? Hayu bae ilu. Ayo. Ayo. Tiap hari gini-gini aja ya, tentang lantung gak jelas. Mau nyari kerja, kerja apaan coba? Susah nyarinya juga. Lagian nih kampung sepi banget lagi, ada cogan-cogan mah lewat gitu. Barosing. Gedang can arasak. Eh, ieu kembang barolong ge keren amat ditojosan kunaon. Kuntul. Wow, ada bule. Lah, mendingan gue pulang kampung lah ke kampung gua. Kalau tahu di sini gak ada cowok ganteng mah, udah jauh-jauh ke sini dapat enggak yang ganteng. Wih, ada bule tuh, mumpung sorangan, kesempetan, utang kurang. Emang aing ganteng ku belah dua. Sia-sia aing mah. Hai bule. Perasaan gua ngarep-ngarep cogan ya yang lewat. Kenapa yang datang corek? Sendriana aja lu bule. Coba pangeran kalian pengen diuk. Duduk, tinggal duduk. Ya udah geser. Nah. Sendirian aja lu bule. Aku kelihatannya Berdua sama diri Q. Beuh, ngarep. Lu jangan deket-deket gua, nanti gua atel. Eh sia bule, emang na aing ngilut bajang gitu. Iya, gua pada gatel deket lu. Abo, sakit banget aing. Terus lu mabur lu lah. Jahat sia. Bangsat lu. Kabur aing lah. Ih, musim hujan dia cara belum jasa. Mana duit beak deh rut kamari nipu si Aceng ka mana deui ieu aing ah nipu jelema. Aduh. Nasib, nasib. Hidup sorangan bae kabogo teh gableg deui. Aduh, geus mah diusir ku bule. Kurang kumaha coba aing ganteng geus. Bu, keren. Celana brand, dompet tebal. Aduh, aing. Kumaha deui ieu? Wede. Tukang gajablogan ya. Wih, batagor mangsata yo. Iya mun aya di jalan, udah dieureunkeun ye. Cuman kali mas libur ya nak. Ai si belum dangdur. Kernaan itu nya hulang-huleng bae. Pas orang akan linggis. Weh, goteng. Naon sih sia tangkurak? Teu nyaho aing keur pusing meureun. Iya, kos nu boga polo bae. Pusing boleh, ngelamun jangan. Yuk, di dieu. Woi, banyak marentah yo, beuki teu sia. Marentah naon? Beteliheun lain. Atuh iya, meuli kopi, aing hayang ngopi yo. Kopi naon? Kopi hideung. Hideungna anu dok apa nu Metallica? Sia nek ngopi apa nek ngecet? Ngopi lah, bari ngecet banget sia kena laku kabikang. Ai sia leutik-leutik omongna nancep amat kana hulu angan. Bodo amat ih aing ieu ngomong jak. Emang lagi sia mah kudu dikulub ku aing. Eh sayang, mau kemana? Gue cangkel pengen diuk. Tenang sayang. Sayang, aku udah nyiapin tempat yang indah buat kamu. Sana noh. Lagi. Anggeus, ulah pusing-pusing. Emang kunaon kitu? Bisa edan doang pan sia genek-genek ya batur aing meureun. Ai siap. Wuh. Aing mah lain edan, stres doang saeutik. Sarua bae lah kehed. Eh beda lah, edan mah sia. Aing mah cuman stres doang saeutik. Abo, meni asak eta ngomong aya stres ku naon. Aduh, aing lieur sia di sia deui. Aing hayang boga ka bogo yo. Ai sia, ai teu laku mah kumaha sia. Eh lain kitu, ngan lambat saeutik. Pan sia malah ceurik, kos orok aparat bata. Aing mah lain sedih ku karena kisah sia. Kunaon atuh? Aing mah sedih nasib urang sarua teu laku-laku. Gari lain, geus ayo ka hareup. Ayo lah urang mengarep jukut ke di hareup. Ayo lah. Pan sia balik deui, geus kanyaho kerja rengkel. Geus ya ulah loba omong aing kerjaan aing beb yeuh. Iya, ada si hidung males gua gatel-gatel. Saya mau kemana? Kumaha aing bae. Gebok sia tah, balago sih. Gara-gara sia sih bebene aing jadi kabur be. Naon masalahna jeung aing? Banget sia serem. Emang oh kitu. Sakieu banget aing ganteng na, kos bola kasti. Ini surat cinta untuk siapa ya? Oh, untuk kekasihku Aa Moa. Tapi aing teu nyaho Aa Moa nu mana ieu nya? Haju ongkosan deui. Lah, sebodo amat pokoknya aing minta ongkos ke mah. Bener tuh sia. Aduh, suka aing ngeri ye. Atuh sia jalan jalana make mata sia. Asu. Pan sia kitu wawanen di lemur aing. Sia, geus main ketabrak suku aing ngeri. Kalem, kalem. Sia nyaho teu? Naon naon teh aing gentes ya orang di lain. Iya aing dibere surat, surat cinta untuk Aa Moa anu sok naik di tangkalan teh ya, jelema asana mah. Oh, sia tukang surat. Mau mah di ditu, ayo kau nganterkeun. Ayo, hayang kosan eueuh. Ayolah. Meta sia kamu ah. Mana sia udah beli kopi ongkos. Eh heula duitna aya paueuh nya. Ah, tah, tah. Moa tah, woi moa, anu nangat sia ya. Woi, semua ada. Ya, surat nang dikakasih sia saha meureun. Naon naon nya? Oh, geus Mana duit tah ongkosan? Oh, oh, Dar sia. Ceng, aing ceng, kade ceng, urang macet ceng. Ayo. Baca, baca, baca. Coba buka, buka. Lambat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, ade-ade, janda-janda, orok-orok, kabehan sadayana. Ai. Abo, ieu surat apa pidato? Kepada Aa Moa di tempat. Apa kabar Aa? Ini aku kekasihmu yang lama tak jumpa dengan kamu. Aku kangen sama kamu. Puguh aing geus sarua, hayang kapanggih sia. Aku ingin kapanggih sama kamu. Aku ingin berduaan lagi sama kamu seperti bareto. Abo, sayang bahasana mah bareto. Aku kangen saat kita bercanda, bergurau. Kamu ingat saat kita jalan-jalan di pinggir sawah? Ayo kamu tikus. Di situ aku seserian aja. Abo, sia mah kejam ieu mah sayang. Dan kamu masih ingat saat kita lompatan dan kamu pakai samping dan aku mendengar suara kuplak kapek yang begitu keras sampai aku nggak pulang. Ai sia. Oh, ayo naon sia. Baca deh, baca deh, baca deh. Aa Moa, sebenarnya datangnya surat ini aku untuk mere nyaho. Selama 4 tahun 7 hari kamu gak balik, aku dijodohkan sama kolot aku dengan saudagar benghar yang punya imah 17 tingkat, mobil 8, motor 12, tanah ablak-ablakan. Maafkan aku Aa sayang, aku terpaksa menerima lamaran dia karena aku hook tanah yang ablak-ablakan euweuh pengangguran. Wassalam Aa. Ya kunaon wa? Aing padahal mah boga kontainer. Mana sia? Itu. Mana? Itu. Eta mah garobag. Hampura. Hampura. Geus, Cong. Jodoh mau ka mana? Amun ge kitu, nu miskin meleh ku beunghar. Sia sih penampilan tuh. Aing jadi jomblo sabun deui. Eh sia bule, emangna aing hileut jauh, eh hileut jauh. Pan sia mah ceurik aing nu sedih. Pan sia ceurik. Ya sulap jelema. Mana ekspresinya mana? Woi, mana tuh sia? Nyaho sia mau sampai.